Kumada Mang para mitra, Alhamdulillah Mang Jaya Hibar Pangdu Ati Marwargi tiasa neraskin hanca dongeng lalampahan si Komod Karangan Koswara anu mana aina nincak bagian ka 38 ulu 38 episode kasanggakeunnya. Mugi-mugi we atuh aya mangfaatna khusus ka Mang Jaya umumna ka para kaum dang sadaya. Oge Mang Jaya, Timang Jaya Official, sadaya reng-rengan tingawitan admin dugi ka kru sadaya ngahaturkeun nuhun. Atuh hapunten bilih cenanya, ieu para mitra pidangan-pidangan atanapi midangkeun acara ieu kirang nyugemakeun hapunten anu kasuhun. Suur para mitra pangpaman dina saun atanapi soanten. Margi para wargi soanten jaman kapungkur sareng ayeuna atos benten sok sanaos tiasa dia naon teh di akalan namung da tos bea karep ngakalanana angger we kitu aduh kitu nya rupina modalna aduh mangga atuh lain namanya namung sakieu ge hapunten para wargi upami kirang nyugemakeun mangan nyangakeun kade ulah lali di toel subscribe sareng locengna di toel like-na bagikeun acara ieu ka nu sanesna hatur nuhun oge nu sering komentar Mang Jaya ngaturkeun nuhun nyangakeun lalampahan si Komod Karangan Koswara dina bagian ka 38. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya bade neraskeun hanca dongeng nu katunda ayeuna nincak bagian ka 38. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga harita Ibu Haji teh nepungan biomohnya. Nepungan si Komod aya naon ya para mitra sadaya datang dina kaayaan jiga nu bunga kitu. Somiah marahmai hate mangga urang teraskeun. Biomoh nemalana dibarengan jeung tamada atawa sasadu, pedah manehna teu bisa nyuguhan ka sema nu tetela semah matak pika ajrihun. Teu kada seueur saur euceuk. Ku ayeuna abdi ka dieu teh di aku, keur abdi mah geus mang pirang-pirang manuhunkeun ngaros binga. Lantaran Jang Komod oge ceomoh nuju araya. Puguh matak genah jeung pikaresepeun, sikep jeung omongan Bu Haji mangsa ayeuna. Najan kitu si Komod jol boga sangkaan goreng, pedah tarat-tarat tisasari Bu Haji nyarita meni sopan, pan maneh ka manehna ge nyebut Ujang. Lantaran can ngisikan biomoh terus pamitan ka Bu Haji. Mangawai sareng pun anak heula atuh juragan, sim abdi bade ka jaman heula, bade ngisikan heula nu. Oh kitu nya mangga atuh ceuk, keun ada pentingna ge ka Jang Komod. Sanggeus bebeja ka semahna leos biomoh ningalkeun tepas. Kebat ka dapur ngawadahan beas dua cangkir kana boboko. Tuluy ka cai pancuran dina rengsena ngisikan. Henteu ka tepas deui tapi terus mirun seuneu di dapur bari ngadedengekeun obrolan antara anakna jeung Bu Haji. Si Komod saditingalkeun ku indungna lantaran ngarasa pinuku kapanasaranan. Gancang muka di obrolan tumanya kana saniskara kaperluan Bu Haji pangna aina datang sosorangan nepungan ka manehna. Juragan, asa ti gugur ti angin mun situ aya gelap-gelap acan dangkeut kitu sumun. Mangsa asar ngaheub ka wanci magrib, kasim abdi baris ka sumpingan ku tamu agung. Buktosna saluya juragan sumping nyelira sumun. Bari teu masian wartos di kamarina sumun. Kukituna upami aya kapriogian maka jisim abdi mangga atuh bade saulkeun. Atuh upami teh mah bari nyarekan ka abdi saperos ka ayan juragan pamegat. Waktos dipayun ka bari ieu ka dieu, mangga sun abdi mah teu ka abot sanaon-naon sun. Bakal nampi margi rumaos abdi mah jalmi teh kagaduh. Rumaos abdi mah jalmi hinaeun batur, carekeun batur sun. Nung hapunten bilih saya sumanggem jisim abdi teh aya nu teu sapuk sareng manah juragan. Mugi ulah kirang-kirang yang hapunten we sun. Jang Komod teu kudu kaget jeung heran lantaran ibu ka dieu sanyana mah kahiji itung-itung silaturahmi ngaraketkeun tali babarayaan atuh kaduana memang aya kaperluan pohara pentingna ka Jang Komod ngan sameme ibu nerangkeun pamaksudan omat ka ayan ibu ulah rek bisa kompet daunkeun jeung ka ayan mamana lain ibu lain mamana anu misah raga misah nyawa
jabati kitu omatnya jang komod mah ulah nyebut juragan ngara akrab nyebut ibu we lah ngara genah ngareunah ka dengena ayeuna urang langsung kana tujuan utama aya hiji pertanyaan ti ibu ari jang komod nya palain teu kagungan artos nu seueur. Si komod sering ngabarakatak barang manih na ngadenge omongan Bu Haji. Iya wajuh Bu Haji mah duh makin ngeroskeun abdi butuh henteuna atuh naroskeun hoyong gaduh hartos seueurna. Ayeuh nya dah duh manih siga nu nikmat seuri si komod bari jeung lelengakan. Bu Haji lah mugi ulah nyangki abdi jalmi bolo-boloho sunya dagukeun ku ibu. Sanes abdi jalmi sangsara taya kaboga tapi abdi mah jalmi pinter Bu. Nyalantaran abdi jalmi pinter pang abdi micintakan ning onah de. Buktosna tuang putra pun. Punten esenis tuang sangu sini tuang putra. Harap abdi pohara ageungna, pohara ngagedurna, hoyong tiasa laksana ngahiji sareng ning onah. Mojang pinilih nu tos diukir dina tungtung lalembutan abdi sun. Naha cenah ayeuna hirup abdi sangsara wae cenah. Ih daya sanes angingku takdir teh we nu karandapan ku abdi. Ditakdirkeun nya abdi kedah jadi jalmi miskin daya kagaduh. Tetela juragan ayah punten eh, Ibu Haji. Miliknya urang, saurang-saurang jalmi teh, teu benten. Teh benten-benten sun, ayah nu beunghar, tambi beunghar, ayah nu miskin, tambi miskin. Tambi malarat, ayah genu cekap, miskin teh, beunghar henteu. Alin beunghar ku hutang mah kitu. Ayah nu pinter, sangsara balangsak, ayah genu bodo-boloho, tapi beunghar sun. Sadayana ge, tos jenten milikna. Kulak canggeum bagi awak, ceuk paripaosna. Nambe agan, aduh punten Bu Haji lah. Naroskeun ka abdi, abdi periogi artos seueur teu bisa. Aduh. Sadaya makhluk ge kasebat jelema alias manusia. Sadayana ge atuh butuh ku artos mah Bu. Margi uang adalah alat tukar-tukar menukar yang sah di suatu negara. Kitu pajeuk urang kulon teh mah kitu. Time is money. Waktu adalah uang kitu. Pokona mah money is king cen kitu. Uang adalah raja kitu. Ayeuh. Gayanya si komode. Ayeuh. Ayeuh. Abdi kia itu jalmi pinter abu lah. Kuena artos anu seueur jadi yakin jalma bakal bagja. Mankun keur kosong tongpe sakurata. Ayah. Tegera nanti kereta gaduh cicis alias artos hirup. Artosnya hirup manusia bakal leles, bakal lungse gitu. Eta ibu makin naroskin gitu. Ka abdi naroskin periyogi atana pinter. Hoyong tena artos anu seueur. Hari itu ibu teh bari masyarakat artos ka abdi. Si komod ngomong na. Jadi badaria tumanya bari jeung teu ngiceup-ngiceup mencerong ka Ibu Haji. Reueus ibu teh jang komod nguping jeung nyaksian ka aya jang komod ayeuna tetela ayeuna mah ibu teh yakin yen jang komod lebet kana babasan batok bulu eusi madu deuh kitu. Ayeuna ibu bade ngaluarkeun artos anu seueur seueur naker. Bu Haji harita keneh muka loket gorehea duit meni sababedan. Loba naker buluh meni seueur kitu agan aduh. Bu meni hareuras keneh. Jalur geroh sabar aja tadi jumlahnya kan? 1,72,000 Kutan? Uduh, artu saha jadi kan? Atak dibawa ke ibu, kayaknya duit tuh ibu. Kesa kedeng deyin, tangku bakal pindah tangan. Duh, di depan dipasih gendal usahanya sih. Bener, seetik itu salah Jang Komod. Kang usahanya? Kabeh ku ibu bakal dipasihkan ke Jang Komod. Hah? Kang Wabdi? Si Komod nepi kang arenya gatu. Lain deui ngagebegna barang Bu Haji nerangkeun. Yen duit anu 1,72,000 atuh para wargi sadaya. Bu Haji bakal dibikin ka si Komod. Rada lila si Komod gawenangan calawak bakal tingku ngarasa ruas taya papadana. Bu Haji kalah ngagelenyu imut nyaksian si Komod menang karuas teh. Kalayan tenang naker Bu Haji harita nerangkeun deui. Ngayakinkeun yen pamaksudan manehna memang henteu ngan saukur heureuy. Eta duit memang ku Bu Haji sejadi bikin ka si Komod. Jang Komod teu kudu heran, teu kudu rewas-rewas, teu kudu ngagebeg. Lantaran ibu mah dina mere ieu duit pangaji sakieu lain heureuy, tapi saenyana. Ibu mah teu lebar pikeun-mikeun duit sakieu ka Jang Komod. Lumayan pangnaja ieu apan ujang duit pangaji 1,72,000 teh. Ku Jang Komod bisa digunakeun keur meuli pakean nu aralus, bisa dipake modal dagang. Saha nu nyaho Jang Komod aya maksud nyieun warung saupamana? Tuh pan yakin bakal nyenangkeun. Kahirupan Jang Komod bakal aya ronyatna. Batan ayeuna, pokona mah rek dipake naon rek dipake naon, kumaha Jang Komod we? Nu penting mah ibu mah ikhlas jeung rido nyangakeun eta duit sakitu keur Jang Komod kitu. Kumaha bade ditampi atuh nepi moal Ujang? Duh. Ya, dengar tos abdi mah gadah. Tetapi cengar tos abdi mah. Si Komod bener-bener can ngarti seutik oge. Kana kanyaah jeung pamere Ibu Haji. Bete gugur teu angin Bu Haji ngagebro mere duit nu lain seutik-seutik pangajina.
nah make teu ngarti sagala jang komot. Naon sababna pangna nepi ka teu ngarti teh cing? Itu juragan di mana-mana ge ayeuh upami aya jalmi nu barang beres sun. Jang tos dibarengan ku rasa pamrih, rasa pamulang jasa, lantaran aya maksud tertentu kitu. Tara aya hiji jalma barang bere bari teu aya nu diharapkeun. Tara aya atana pi dina aya na ge 1000 hiji sun jalmi nu barang bere kitu teh. Tanpa karana anu dipamrih, barang berena ikhlas celik putih celak herang. Lainnya pada tumaros ka juragan, nah juragan teh masihan artos sakitu ka abdi teh. Aya pangarahan terlebih masihan teh mung masihan wae kitu. Terus terang we pokona mah dah. Harita si Komod tumanya ka jurung kurasa penasaran. Hari Bu Haji ngadon ngahuleng. Harita teh samemeh ngajawab kana pananya si Komod. Malah dina manahna Bu Haji nyarita kieu. Peuk tetela si Komod teu haripeut ku teu teureuyeun. Jeung eta najan katempo jalma eueuh kaboga tapi pinter ari pinterna mah. Jeung alus deui harga dirina. Ayeuna sanggeus adu hareupan kieu jeung aing. Bat sidik jeung tetela geuning si Komod teh kasep ganteng mata kataji. Jeung sidik imah aing sabet ngabogaan rasa cinta. Salian ti resep teh ka si Komod di sidik-sidik kasep keneh si Komod atuh jeung Mama Haji. Ieu mah herang keneh kulitna lemes deui. Panon herang keneh sedengkeun Mama Haji apan geus peot geus karijut. Kulit beungeut ki loba kokolotinana. Paingan si Onah nepi ka kaedanan. Sidik atuh si Komod teh kasep. Terus terang aing ge bogoh. Asa lebar mun kudu dikawin ku si Onah lah. Mending keur aing we da aing ge butuh keneh. Kitu para mitra. Ieu mah nurus tunjung. Teu bogoh teh. Aduh. Nurus tunjung Bu Haji teh para mitra. Aduh, aya nya nu kieu aya dasar dongeng. Dasar dongeng geus wae teh dasar dongeng. Sajroning ngahuleng Bu Haji ngadon ngabogaan rasa cinta ka si Komod. Pedah ditelak-telak ku manehna tetela geuning si Komod teh kasep jeung pikaresepeun. Ha ieu nu nimbulkeun bogoh manehna ka si Komod. Si Komod ngarasa keuheul dina hatena, pedah Bu Haji teu gancang ngajawab kana pananya manehna. Hatu ieu mah ngadon anteng we ngahuleng numatak gancang manehna kedal carita. Aya iku naon atuh juragan ngadon ngahuleng wae sungun. Ngadon ngalamun kitu geuning ha ngamuteu naon cenah aya gan. Heran tapi penasaran jeung Kang Abdi mah sungun. Aya mah ngasaurkeun cai ngaengalna kan. Aya naon sanyana sagedengeun juragan masihan artos ka abdi nu sakitu ageungna sungun. Keur kitu torojol bi omoh nyampeurkeun. Lantaran kumanehna sidik naker kadenge Bu Haji rek mere duit ka anakna pohara gedena. Ngagebeg manehna ge nu keur nyangu matak gura giru we sangu dijahit tuluy nyampeurkeun ka hareup. Sanggeus diuk gigireun si Komod pok bi omoh tumanya ka anakna. Kumaha Komod reungeun teh? Juragan bade masian artos ageung seueur naker. Bener mah 1 juta leuwih lah. 1 juta punyul 2000. Pan matak heran keur uing yeuh. Nyak kuing aja kuing ditaruskeun aya naon? Aya nu nak saja disagedengeun juragan Haji Masian Artos sakitu teh. Dan terus itu percaya apa juragan ha? Masian Artos sakitu bari teu karena aya pangarahan kitu. Ngan barang kuing ditanyakeun Bu Haji teh ngadon ngahuleng pan heran. Teh masih Komod nerangkeun ka indung. Geus yakin kitu pasualanna pok atuh bi omoh nyarita ditujukeun ka Bu Haji. Ari kitu kaayanana mah memang taya salepatna pun anak teh agan mah ngatuh saurkeun we terus terang sun. Aya pamaksada naon disagedengeun juragan masihan artos sakitu ageungna teh kapun anak teh. Sanaos kumaha abdi ge? Sami sareng pun anak teu yakin teu percanten pami agan barang pasihan teu aya pamrihna. Teu aya nu janten pangarahanana namung punten ieu mah sanes curiga awon atanapi sanes ngalalaworakeun kana pangasih juragan namung da kumaha atuh. Tos kitu nu janten ka ilaharanana. Ya kitu we agan surpun biang ge cumun. Numawi asai blak-blakan we atuh. Muhun atuh pokona mah lah. Atuh kitu blok-blok nangku blak nang karakter aja. Blak-blak dingdung blak, blak nu kitu. Leuh mah naon kitu. Nu penting pasian terang we naon kapriogian juragan saestuna. Kadiri abdi pangadugi ka tela masih geun atuh sakitu teh kitu. Cek si Komod bramitra dasar si Komod gede heureuy atuh. Sok sanajan manehna hayang meunang katerangan dari Yage, aing kana heureuyna mah tetep we dipaju. Ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya, najan mimitina mah ngarasa bingung, tapi bari dibereg-bereg ku bi omoh jeung si Komod nu geus ngarasa panasaran mah. Akhirna Bu Haji blak-blakan terus terang. Memangnya aya syaratna nu mutlak kudu dilaksanakeun ku Jang Komod.
Namun jangkomod hayang hirup senang, hayang mibanda duit nu sakir gedena. Tapi ibu yakin bahwa jangkomod bahwa coomo bakal bisa ngalaksanakeunana. Kumaha kira-kira na jangkomod keresan teu ngalaksanakeun syarat-syaratna? Kali syarat-syaratna ringan mah ih mangawe ku abdi baris dilaksanakeun. Nu pami abot cing komo pami aya nu sakinta mah. Aing mah hasil mah poe jeung kitu. Tong bari jeung heureuy atuh omod. Heuh, bae tu mah ngarate tegang teuing atuh. Ulah dari teuing mayunan kieu mah santai we, santai atuh. Cari kulah bari heureuy teh. Pokona mah moal bisa kuring mah. Pokona si komod mah tetep we moal bisa lantaran ieu mah identitas si komod kitu. Jati diri si komod mah kudu kieu. Lamun si komod teu heureuy lain si komod kitu mah. Cek si komod ngadon terus ngahehe seuri kawas ngeunah-ngeunakeur. Bu Haji kabawakeun ngarenyu bari pokna. Ih, ringan syarat mah jang komod. Cuman naon syaratna ti Bu Haji lah. Ku ringan tapi ku naon nya si ganu bingung yang wartoskeun ka abdi teh. Kadang jantan bingung abdi teh. Bingung ngong-ngong gitu. Rahuh Bu Haji ngarahuh rada lamat. Samemeh nerangkeun sedeng biomoh jeung si komod geus ngarasa panasaran. Dua nana babarengan mencerong ka Bu Haji marengan hate nu pinuh ku tanda tanya. Cieu syaratna mah jang komodnya oge biomoh. Heger hargapkeun jeung syaratna henteu dua teu tilu tapi ngan hiji nya eta jang komod wayahna kudu ngajauhan nya onah ulah di deukeutan ulah di bogohan ulah rek reureujeungan deui ibu lain tega misahkeun ka asih jeung katresna jang komod nya jeung anak ibu tapi da dikumahakeun deui atuh da kitu kuduna sedengi onah anak ibu ku ibu rek ditikahkeun ka Den Husen putra juragan Sukria ti Pasir Jambe cing kumaha sanggup henteu jang komod ngajauhan anak ibu. Si komod degancang nembalan, waya mah maneh nangeluk tungkul ngaruk. Lir buek menang mabuk, bingung kudu ngomong na kumaha. Sedeng hate pohara sedihna, jajantung asa diduruk, hate asa dijejewet tesanyana. Najan kumaha rarasaan si komod lir nu dibenter gelap mangsa tengah poe ereng-erengan. Biomoh ngerasa watir nyaksian anak nangaruk baite. Maneh nage ngagebeg riwas campur jeung nalangsa. Ngadenge kekecapan Bu Haji cikene. Najan nya kumanehna geus bisa dirampak yen kana tangtu kitu maksud tujuan Bu Haji pangnanganjang tapi ari beledag pisan mah nya teu burung ngoge ngagebeg bari mencerong ka anak Nabi Omoh ngomong kieu tah kitu geuning kapala juragan temon eta mah kari kumaha hidep we mamah moarek pipilueun moarek nyarek moarek nita kumaha hidep we dah hidep geus dewasa juragan dikandung heula sakedapnya bari emane nuju ieu mirun seuneu di dapur. Tengah dagoan dimangakeun ku Bu Haji leos biomoh asup deui ka dapur. Ningalkeun anakna paduduaan jeung Bu Haji. Sanggeus biomoh eueuh ti dinya jadi namah wani pikeun Bu Haji mah nu matak pok tumanya. Enteng nya jang komod nya. Saratna ti ibu mah cing ayeuna kumaha jawaban ti jang komod. Satu dua tiga percobaan. Komod parameter sadaya. Make jeung ahem-ehem satu dua tiga percobaan. Siga anu keur ngetes mikrofon. Upami kitu kanyataan mah sung sami we. Sang juragan teh bari ngajual harga diri abdi sun. Ngajual rasa ngebogoh anu ngancik dina diri abdi. Jawaban ti abdi ponok. Abdi moal nampi artos tong bujeng kakara sajuta dalam pemenang 10 juta tetep abdi moal nampi. Ari syaratna abdi ulami cintakan yang onah mah punten. Abdi mah moal rek kaolo, moal rek dibiwita ku duit sakitu. Moal malah syawang sulna ku ayana abdi dihalangan teras ku mama haji sareng ibu haji. Abdi jadi tambah sumanget pikeun narekahan syangkan abdi tiasa laksana nikah sareng neng onah. Bagja mun abdi tos ngahiji, tos nikah sareng neng onah. Duh, detela meniki rupa-rupana keur gogoda jeung dodoja syangkan abdi teh tulus nya. Pada rasa cinta mah medana tina suci. Kitu hapunten ieu teh, kitu juga. Abdi mah tetep mibogoh teh moal bari galider. Tetep ka neng onah, sanos dugi ka ira bae geus. Nyawa taruh negeri sun, bah, gering mana nekat gitu jang. Serius dah, tetuman si Abdi mah dikedah jali jang gima. Tetuman Abdi mah lancar lincir luncat mulang, ingkar tinal tali gadang. Selang si Abdi sok tionya, ceplas ceplos nyerios. Tapi isual jang gima, mau jasa tu, mau jasa dibulat beli sun gitu. Dah cuma perantus jantan kara cinekan kamu Abdi mah, mencinta kan yang olah tak gitu. Nah jadi ibu jeng mama tu satu jun, tu doa, tetap rek ditulikan. Di serius, isual cuma dah sun. Ya, jadi sebogoh ka indung bapaknya Aldi Unsun. Bogoh syote ka putrana. Hayong nikah syote ka putrana. Buktos na nyiwana. Puntan ya Aldi badai rada tegas ya. Rada kasar ya. Rada tisopan ya. Puntan di sana senau-naun ibu ya. Ngan bongan kasyauran Bu Haji tadi. Matak tu genah kerab dia.
macak nyinggung kena harga diri. Salaku seorang lalaki pun telah. Jadi mun kitu mah jang komo teh kajeun teuing teu tulus saboga duit sajuta batan kudu ninggalkeun anak ibu macana nyonah buktina. Ih. Kajeun teuing we duit kana ku beak sum. Tapi cinta mah moal lalangeng moal laas. Kusum pokona mah ceuk paribasana. Kitu tah moal ungut kalinduan moal gedagangan sum. Kumamun aya istri saja anu mika cinta ka Jang Komod, tetep Jang Komod rek micinta ka Nyona. Tetep si Komod nyusun bakal micinta ka Nyona, lain tidak. Ka cinta si Komod murni 24 karat pokoknya lah. Ayo, kamu Nyona, keur batur mah tetep saya tosep cadangan anak itu. Sari seureuy mun kamu Nyona maka cinta abdi teh masih kene aya sun. Tadi disebutkeun 24 karat abdi mah. Ibu muji kana keteguhan ate Jang Komod. Tetela Jang Komod teh saurang lalaki sajati. Keun wae ari moal ditarima mah ya duit ku ibu rek diampihan deui. Suparita kene duit sabebedan pangaji sajuta punjul 2000 ku Bu Haji diasupkeun deui kana loketna. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Para mitra sadaya, si Komod mah nyerengeh bari dina hatena mah nyengseurikeun kana kalakuan Bu Haji. Bet siga bolona keur kalakuan Bu Haji mangsa ayeuna kawas neuweuh ka ewara, bet ngolo-ngolo ari teu hasil terus diampihan deui. Teu handeuleuh Jang Komod duit geus diasupkeun deui kana loket ku ibu. Deh, nya mah handeuleuh sagala, Bu. Datos ieu mah sim. Mun teu kitu nu abdi, mun kitu nu abdi, abdi yakin. Mau dipastikan deui da camah tunu juragan mugi ku juragan diamutkeun sing paye pokoknya mah diamutkeun sing langkung paos keur si Komod moal haripeut ku tutereun sun morek ngajual harga diri jeung kacinta punten ah biar malarat tapi terhormat keur naon kaya ge tapi hina matak cua punten ah bilih rada peureus ye namun da kitu faktana kitu kenyataanana sun. Bu Haji ngabandungan omongan si Komod nepi ka ngarahuh rada panjang bari najan kumaha dina hatena mamuji kana kateguhan si Komod. Hanyakah si Komod lain jalma beunghar lamun beunghar mah nyonah moarek diowalkeun kana tangtu bakal dibikeun. Ngan ayeuna sanggeus narekahan ku duit teu hasil jorojoy dina hate Bu Haji. Make aya maksud sejen pikeun ngolong-ngolong si Komod sangkan ngajauhan Nyona. Sangkan ngabolaikeun pamaksudan nu hayang ngawin ka Nyona. Hiji pamaksudan anu pomohalan sanya nama jeung datangna estu dadak-dadakan. Tapi da susuganan hasil. Jeung susuganan manehna bakal meunang bagja. Lumatak sanggeus dipikiran untung rugina pok Bu Haji ngomong kieu ka si Komod. Jang Komod aya hiji pertanyaan keur Jang Komodnya. Keur ngajawabna ibu miharep kajujuran hate Jang Komod. Ieu pertanyaan naon sih pas anu ieu we cerdas cemacul abdi mah. Mangga bade naroskeun naon cung. Ulah bade asa-asa bade naroskeun perkawis naon cung juragan teh. Sing yakin lah abdi bakal tiasa ngajawab. Abdi teh atuh jami pinter. Pokoknya we teu bodo si Komod kitu. Kieu geura Jang Komodnya. Mun ibu mi cinta ka Jang Komod, mi asih ka Jang Komod, nah ku Jang Komod bakal ditarima atawa moal? Si Komod jeung hayang ciri euy. Ayo jeung hayang ciri koni euy campur beureum. Ayo aing mah. Campur istri warna-warni teh amré nya. Siga kutu mirip. Si Komod seserian kawas nu ngarasa lucu ngadenge pananya ti Bu Haji. Tong seuri da ibu mah ieu daria ieu Jang Komod. Ih, sugan teh 200. Ayah, daria cenah dariut. Aduh. Darui ayah ima ye ayah ya we ima ye ya Bu Haji pantes abdi seri oge nya lantaran abdi yakin ibu mah heureuy bet kawas ka budak leutik cenah heueuh budak leutik cenang sirahna ngarekeun naon marekeun budak rodek hulu jeung ngajembatkeun kitu sagala aduh abdi yakin cinta ibu ka ci abdi lain cinta sajati tapi cinta kaluar naon teh anu pokona mah lah kitu we tilu jati meureuh ayah ye wa buat cinta syal basiah berarti jadi sajati gitu sing percaya ka ibu ibu masa nyana bogoh ka Jang Komod teh lain heureuy nantang tuh itu bisa terang-terangan ima bogoh nu aya dina satu kangen mama hajinya keun ibu mah moalnya ah moal lebar barang bere ka Jang Komod anu penting asa Jang Komod ngajauhan Nyona urang kudu silih pika cinta yakinlah najan urang moal bisa kawin oge bakal mangih kabagjaan ngan ke upami mama haji tos tilar dunya nya urang nu bakal kawin ngawan rumah tangga tinggal nuluikeun Jang Komod mah omah tulah bogoh ka Nyona. Lantaran onah mah ku ibu rek diduitkeun. Sasa rek dijieun modal pikeun narik harta kakayaan Den Husein kitu maksud teh. Tangke lamun geus katarik harta kakayaanna
Urang senang-senang duaan gitu. Si Komod ngadak-ngadak baeun baketut barang manehna panjang lebar ngabandungan caritaan Bu Haji. Nu ceuk pamikirna estu matak pikacuaeun, matak pikasabeuleun jeung hal anu pamohalan. Nu matak teu asa-asa haok si Komod nyentak, marengan jeung ambekna geus muncak kakeuheul anu geus henteu kawadahan. Bu Haji, nyajan si Komod malaratnya. Uwah kaboga, tapi si Komod mau morek bogo kan geus kolot. Morek narima kacintan geus peot barina geus sabal aing mah. Tengen-teng pisan segala-gala teh. Ihna atuh. Agerewek Bu Haji ngagerewek. Bari jeung tutunjuk ka si Komod bakatingku pohara amakna. Sarmaot sia. Ngomong ulah sangeunana kitu. Montong ngahina sia ka aing. Jadi jelema teh. Peteu ujahan teuing hirup teh sia sarmaot. Ih. Uing mah ngahina ibu lah. Tapi dah kitu kanyataanana ibu teh teu ngukur ka kujur. Teu nalipak maneh. Mun juga pura-pura teu terang. Pan abdi teh sungguh depan pimpinan cuin ibu abdi teh. Nah ini ibu ngadon ngadalkan kacinta ke abdi. Kau ingi yang mungkin bu ya. Cinta adalah sesuatu yang sangat agung, suci, murni dan mulia. Cinta mah tidak bisa ditukar dengan apapun juga, kecuali antara hati dan hati. Dosa ibu mencinta kami nantu. Wing bakal dosa membogoh kami toha. Ajan cajadi tapi yakin bakal jadi gitu. Kemudian dosa puara gede na. Mun aya nu micinta ka nugis limitan gitu. Dosa besar tengarada. Tos lah bu, saya geura mulih deui naon. Tos rupeupan bilih poekeun di jalan. Mangga geura mulih bilih poekeun di jalan ge. Bilih arep-arepkeun ge juragan pamaget cun. Hayo ge titip salam sayang, salam-salam rindu ka ngoneng-ona. Cun kitu. Nu bae nu pujian abdi teh. Mangga tu mamih lah. Saya geura mulih wae bilih bendu ge juragan pamaget lah. Suka ieu wae aing meuleuh jelema teh. Para mitra kumaha ya, ya Ibu Haji. Ya mah Haji kasebelah dasar si Ibu Haji ya. Sanes hajina nu awon tapi Ibu Haji ya jelemana nu awon. Para mitra sadaya sanes hajina nu awon punten ya tapi jelemana teu beres. Ya kitu. Atuh naon teh pangkat nu aya di diri urang tergantung kali kumaha jalmana, kali kumaha nu mawana. Pangkatna mah alus kabeh ge, boga titel, dokter andes alus, insinyur alus, sarjana hukum alus. Tapi kumaha nu mawana, ulah kapinteran dipake ku urang, dipake ngaminteran batur, dipake ngabobodo deungeun kitu para mitra. Ulah kira-kira urang pinter minteran ka batur, diwa ngabutuh batur dibobodo. Lah sia teh mah bodo ku aing pinteran sia cenah. Tipu ku aing. Teu kenging para mitra tah lamun tos duwi ka dinya. Sanes pangkat atuh nepi sanes gelar anu awon namung jalmina nu teu beres. Eta mah para mitra nurus tunjung kasebatna. Gelarna ge kudu nurus tunjung nu kitu para mitra. Si nurus tunjung gelarna ge mah ngasoh. Ibu Haji harita ngamak. Sarmaon sia, sia ngusir ka aing ha? Dengekeun ku sia sarmaon, aing nyeri hate deuleuh lantaran ditolak ka cinta ku maneh deuleuh. Nuhun we atuh aya karaosna mah Bu Haji. Aya karaos ami sareng ieu mah asina sareng ladana mah kitu. Nyangakeun we dosa daya-daya sun. Aing rek balik sia. Tapi encan ari ngaleos mah. Sun mah ngan bade mulih mah tuh. Teu aya nu ngawageul sun. Teu nu nyarek-nyarek sun barina ge bade naon sulam-sulam di dieu. Matak-matak sareuk seukeun. Cecila pibahyaeun geuning ye ka anjangan Bu Haji mah. Lain matak pimaslahateun ye mah jeuh. Nu nyata mah pidorek saeun ye mah. Heuh. Aya pidorakaeun we nu kieu mah. Menyeting ngami toha bogo kami nanju. Mangga. Selamat jalan. Dadah. Harita Bu Haji geus nangtung tapi siga nu can sugema nyarekan si Komod haok Bu Haji nyentak bari jeung tutunjuk sagarupa. Tengekeun ku sia-sia sarmod. Samemeh aing baliknya. Aing hayang ye. Ku aing dibere nyaho jeung kepeuting sia ka imah bakal datang Den Husen sakulawarga. Nyeta rek nanyaan nyona. Jabati nanyaan teh bari jeung bakal mere duit loba pohara. Da pugu pohara beungharna Den Husen mah. Matak meungeus sia ulah ngarep-ngarep hayang laksana ka anak kami. Najan kumaha moal laksana, najan kumaha maneh bakal ngalamo curug. Maneh kudu ngeunteung sia sarmod. Eueuh ti dituna jalma malarat pantar sia. Kudu meunangkeun geulis jeung beunghar pantar anak aing mah sia. Sabaeuh aing mah. Yeuh. Ayeuna teu kadasir saur jeung geus mah. Bade mulih mamangga tu geura mulih sieun kitu. Sareng dangukeun kumaha haji ye. Ku ibu haji nya. Najan kumaha ning onah teh moal bogohkeun ka nu jeung Den Husen. Pangna kitu sanaos dugi ka irah ge ka cinta ning onah teh moal kanggo ka ye Den Husen.
tapi mungkango den komod seorang hidup. Den komod dia nuka sip ngalempering koneng aja. Ayah den komod nu ganteng pikar sepun. Sana jadi si komod yang ngemasak syara wakabuga. Tapi aneh nanti si komod mah loban hubungan aja. Edaan nanti si komod mah aja. Jampena elun aja. Kalau sudah nerapkan eda sila geterup teh asim. Ayah jawab si jaran kuyang yang si kalor hidung. Malah nampikan ini bohongin ke si komod. Ayah. Eta nu gemerung di wajah gitu. Bukan kasih komod. Ayah. Badi suai mau beli kerupuk sudah. Tapi najan kumahanya. Najan lebih kairah kacinta si komod mungkangon yang mana. Si geli, si mani, si kayungyun, si lungu, si timpuh. Ayah pokoknya mah. Yang mana mah nyoy-nyoya jadi impengan komod gitu. Ganeng sekar mod. Tutupi cepil lah tujuh lagan lah di ganeng gitu. Kami rek balik. Semangat lu tadi ke mangga. Ingat ke cesar mod. Najan lebih kairah sih ya. Aing mau amikin anak aing dipkewen ku dikawin ku mana? Kajabun mana yang bisa jadi jalma benghar? Yuh, nyadu angkin weh, ya. Dan komod jadi jalma lupang benghar, nah gitu. Jadi juragan komod terkaya sedunia gitu. Nah jadi pika belut sisitan orang jangan-jangan ge. Mana mau jadi jalma benghar si komod, mau ada le. Tas nyarita itu jerut turun kaburuan tulu nyamperkin. Karena kendaraan sup kajero gerung dihirupan geleser mobil maju. Ningalkin pakarangan imah si komod. Waktos nasib.